Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar yang saya cintai, para kaum dangu anu mulia, selamat berjumpa kembali dengan acara yang biasa disajikan. Dan cerita riwayat yang sedang dibahas yaitu cerita mengenai riwayat Nabi Muhammad SAW. Para mitra kaum dangu riwayat Nabi ieu para wargi sadaya parantos dugi ka hiji perang nu kacida ageungna para wargi nya perang Badar. Urang sadayana uninga dina riwayat yen perang Badar. Kumaha cenah para mitra kayana perang Badar mangga urang teraskeun. Anu mana para wargi sadaya ayeuna parantos dugi ka memang tos teu tiasa disingkahan deui ieu perang para wargi sadaya. Atuh para wargi sadaya malah mah harita oge salah sawiyo sahabat anu namina Habab bin Munzir atuh harita nepangan Rasulullah teras anjeunna cumarios. Apakah kedudukan yang engkau pilih ini menurut perintah atau wahyu dari Allah? Kalau memang begitu kita tidak akan beranjak dari kedudukan ini. Akan tetapi, kalau hanya pendapat Rasulullah sendiri, berdasarkan siasat atau strategi semata, saya berpendapat lain. Lebih baik kita mengambil kedudukan di tempat yang lebih rendah, dekat sumber air yang akan dipergunakan oleh musuh-musuh itu. Kita buat tangki-tangki dan kita gali sumur-sumur. Lalu kita penuhi dengan air dari sumber itu. Kemudian sumber itu kita timbun dengan tanah. Biar musuh tidak mendapat air minum agar mereka menderita dahaga. Sehingga kita terus bertempur dengan persediaan air yang banyak. Di dieu para mitra sifat demokratisna Rasulullah SAW. Ai perkara nu sifatna wahyu atawa perintah Allah tiasa diganggu gugat deui. Tapi para mitra sadaya sok sanaos anjeunna boga pamadegan, eta pamadegan pribadi teu dipaksakeun cenah ka para sahabat. Buktosna we para mitra sadaya, eta usulan Habab bin Munzir geuninganan usulan nu hade mah kulantaran para mitra sadaya taktik eta teh mung saukur taktikna Rasulullah sanes wahyu ti Allah janten para wargi sadaya atuh nabi oge para wargi sadaya nampi usulan ti Habab teh. Pendapat Habab ini dibenarkan oleh Rasulullah karena Rasulullah mengambil tempat kedudukan yang pertama tadi itu tidak berdasarkan perintah Allah, semata-mata pendapat pribadinya sendiri. Di dieu para mitra sadaya sifat demokratis Nabi muncul. Memang adu Islam tos demokratis tiba heula oge para mitra. Tos demokrasi atuh. Model bieu para aya pamadegan sejen diemut leuwih alus pake ta pamadegan naon hesena cenah kitu. Kitu para mitra. Jadi aspirasi ti para sahabat teh tiasa ditampung ku Nabi. Atuh kabeh pasukan dikerahkeun pikeun ngadama tangki-tangki, oge ngagali sumur-sumur, malah langsung dieusian ku cai saloba-lobana para mitra sadaya. Diasian cai kanggo persediaan saloba-lobana. Sabada persediaan cai sakitu lobana parantos aya, langsung eta sumber cai ditutup para wargi sadaya. Kulantaran sumber cai eta nu sok digunakeun ku musuh teh. Para sahabat oge harita teh ngadamel hiji saung lah pikeun Rasulullah nyaeta di mana anjeunna maparin komando aya sasaungan di dinya. Berkatalah Sa'ad al-Anbani, ya Rasulullah, bila Allah memenangkan kita, engkau tetap sajalah di gubuk ini. Tetapi bila kami tewas seluruhnya, engkau hendaklah segera meninggalkan gubuk ini dan bergabung dengan sahabat-sahabat kita yang masih hidup, yang kecintaan mereka terhadap engkau tidaklah kurang dari kecintaan kami. Di dia para wargi sadaya, para sahabat,
bener-bener toh pati jiwa raga dina ngoni ngabela Nabi. Pang nama ngabela agama Islam. Buktosna para mitra anjeuna, tos salah tega kana pati, cenah tega kana lara tega kana pati, toh pati jiwa raga teh lain bobodohan, pikeun ngabela nanjeurna agama Islam. Tah lamun maranehanana nepi ka tiwasna Nabi mah kudu salamet, geura gancang nyalametkeun diri. Ieu hiji tanda para wargi, lamun atuh meureunna amunna sahabatna EPSMR mah moal kitu nyaritana meureun para mitra sadaya. Geus pasti we sahabat EPSMR mah hayang lumpat pangheulana, hayang kabur pangheulana di mana diserang musuh, tapi sawangsulna para sahabat harita mah anjeunna tetep tumetep berjuang dina ngabela Islam. Rasulullah amat terharu mendengar ucap-ucapan yang sedemikian itu. Keesokan harinya, musuh yang terdiri lebih dari 1.000 orang mulai menyerang. Melihat kedatangan musuh, dengan amat tiba-tiba Rasulullah berdoa, Allahumma ya Allah, kaum Quraisy sudah menyerang dengan sombong dan membanggakan kekuatan mereka. Mereka menantang engkau dan mendustakan Rasul engkau, ya Allah. Ya Allah, hanya pertolongan yang pernah engkau janjikan kepadaku yang akan dapat mengalahkan dan menghancurkan mereka, ya Allah. Ya Allah, hancurkanlah mereka. Kitu diantawisna doa Nabi waktos ngahareupan musuh sakitu lobana. Bandingkan musuh 1.000 para mitra dilawan ku 313. Mangga geura hiji banding 3. Mutkeun para wargi sadaya. Tentara Mekah bukan main marahnya. Dengan segera mereka menyerang dengan pasukan berkuda terhadap tentara Islam. 2 orang pasukan berkuda musuh nyetati musuh Quraisy gugur ke tanah di langgar panah tentara Islam. Dari tentara musuh maju ke depan 3 orang pahlawan, yaitu Utsbah dan Syaibah, bersaudara, yaitu dengan anaknya Utsbah yang bernama Al-Walid untuk menghadapi ini. Nabi memerintahkan 3 orang pahlawan Islam pula, yaitu Ali, Hamzah, dan Ubaidah. Ali dan Hamzah segera dapat menewaskan 2 orang lawan, sedangkan Ubaidah dan lawannya masing-masing mendapat luka parah, dan yang luka-luka ini pun lantas meninggal dunia di pangkuan Nabi sendiri. Kaum muslimin yang sedikit itu menghadapi lawan lebih dari 3 kali lipat banyaknya. Tapi Nabi berdoa, satacan berdoa, ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Kumaha atu doa Nabi para mitra sadaya? Memang kaum muslimin anu jumlahna sakedik eta ngan saeutik ngahareupan lawan anu jumlahna 3 kali lipat leuwih para wargi sadaya. Nabi berdoa kepada Allah, Ya Allah, penuhilah janjimu untuk memberi kemenangan. Kalau umat yang kecil ini binasa, maka akan menanglah agama berhala, dan tidak akan ada lagi orang yang menyembahmu di muka bumi ini, ya Allah. Para mitra sadaya, Abu Bakar waktu sarita teh nupang sedih-sedihna. Sarenga kacida sedihna, ningal para mitra sadaya, kakuatan musuh anu sakitu hebatna, nu keura dihareupanna ku anjeunna, nyaeta ku tentara Islam teh. Harita para mitra sadaya, malah ma Abu Bakar dengan memegang kain tutup kepala Nabi. Abu Bakar berkata kepada Nabi, Ya Nabi Allah, Allah tentu akan mengabulkan doamu, dan Allah tentu menolong kita menghadapi musuh yang banyak ini. Tiba-tiba Nabi seakan-akan tertegun dalam berdoa.
Dikala itu turunlah wahyu Allah yang berbunyi, "Hei Nabi, kerahkanlah orang-orang mukmin itu bertempur. 20 orang mukmin yang sabar akan dapat mengalahkan 200 orang musuh. Dan 100 orang mukmin yang sabar akan mengalahkan 1.000 orang kafir. Karena orang-orang kafir itu tidak mempunyai dasar yang teguh." Para mitra anu mulia, ku ayana wahyu Allah sapertos kitu. Dengan segera Nabi menghadapkan mukanya kepada tentara Islam yang sudah bersiap-siap, lalu berkata, "Demi Allah yang memegang jiwa Muhammad, orang-orang yang berperang dengan sabar dan penuh harapan ganjaran Allah, terus maju dan tak akan mundur setapak. Dan bila dia terbunuh, terus masuk ke surga Allah." Kitu diantawisna para mitra sadaya Nabi. Nyaeta ningkatkeun sumanget ka tentara Islam sangkan ulah jejerih kupati cek paribasana cenah para wargi. Lantaran di mana nepi kapupus oge atanapi gugur anjeuna mati sahid. Kemudian diambil Nabi segenggam pasir, lalu dilemparkannya ke arah musuh. Komando dan perintah menyerbu sudah diberikan. Kaum muslimin maju bertempur dengan keimanan dan keyakinan yang penuh dan kuat. Dengan serentak berteriak-teriak, "Ahad! Ahad! Ahad!" Artinya Maha Esa, Maha Esa, Maha Esa. Dikala itu angin berhembus dengan kencangnya ke arah tempat musuh. Padang pasir beterbangan seperti asap tabir yang amat tebal. Mata pedang mulai bergerincing berbunyi di tengah-tengah suara takbir dan deru angin ribut. Itulah dia perang cenah luar biasa, perang besar, atau para mitra perang campuh antara pasukan Quraisy anu jumlahna 1.000 ngalawan kaum muslimin nu jumlahna 313 teh. Para wargi anu mulia, kumargi angin teh nebak ke arah musuh, ke arah tentara musuh, eta teh kacidanguntungkeunana pikeut umat Islam nu dipimpin ku Nabi. Bukan hanya prajurit tetapi banyak komandan tentara musuh, seorang demi seorang tewas di ujung mata pedang. Di antaranya yang meninggal adalah Utbah, Syaibah, Al-Walid, Umayyah bin Khalaf, Abdul Bukhtari, dan Hanzalah anak Abu Sofyan. Dalam pertempuran itu pula, Mu'adz bin Amr dari golongan umat Islam telah dapat melukai Abu Jahal. Tetapi anak Abu Jahal segera datang membantu ayahnya, sehingga tangan Mu'adz kena mata pedang hampir putus, tergantung-gantung di bahunya. Apa yang terjadi? Kumaha satrasna para mitra anu mulia? Sumanget nu ngagedur pikeun Mu'adz. Ku ayana kitu Mu'adz langsung motongkeun pandanganana. Anu harita ngagantung, sanggeus saleungeun tinggal sabelah anjeunna nyerang Abu Jahal. Abu Jahal kabanting jauh naker, atuh geus kitu teh gancang para mitra ditublas ku salah saurang pemuda Ansor, nyaeta anu katelah bin Afa, sehingga Abu Jahal berlumuran darah, tewas seketika itu juga bersama kudanya. Malah kepala Abu Jahal yang telah bercerai dengan badannya dibawa Ibnu Mas'ud ke hadapan Nabi. Melihat komandan tertingginya sudah tewas, maka barisan musuh mulai cerai-berai. Lari tunggang langang, dikejar orang-orang Islam dari belakang. Mereka meninggalkan 70 mayat di medan perang, yang umumnya terdiri dari pemuda-pemuda. Mereka itu 70 orang lagi menjadi tawanan perang. Sedang di pihak umat Islam hanya 14 orang yang meninggal mati syahid, dan tidak seorang pun yang menyerah kepada musuh. Hebat para mitra.
Luar biasa perang Badar ieu. Kitu para mitra upami nu maha kawasa tos ngerasakeun. Musuh nu kacida loba para wargi sadaya nepi ka bisa eleh ku pasukan anu jumlahna saeutik. Kitu diantawisna ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu riwayat. Di antara tokoh-tokoh kaliber besar teh para mitra, nyaeta tokoh-tokoh anu berkaliber tinggi ti kaum musyrikin Quraisy anu nyaeta maot teh anu nepi ka tiwas teh di antarana Abu Jahal bin Hisham panglimana pisan. Atu oge Utbah bin Rabi'ah, Saibah bin Rabi'ah, Umayyah bin Silt. Oge para mitra sadaya eta layon-layon musuh teh nya harita ge para wargi dikurebkeun dina hiji patempatan malah disaliangkeun. Geus kitu teras atuh para mitra ditutupan ku taneuh. Memang kitu adat-adatan cenah urang Islam para mitra. Sok sanajan cenah ka musuh, mayit musuh teu diantep tetep kudu dikurebkeun. Malah para wargi harita Rasulullah berdiri di tempat dan berkata, "Hei ahli lubang, hei Abu Jahal bin Hisham, hei Utbah bin Rabi'ah, hei Saibah bin Rabi'ah, hei Umayyah bin Silt, apakah kamu sudah memperoleh apa-apa yang dijanjikan Tuhan kamu kepada kamu sekalian? Kami sudah memperoleh apa yang pernah dijanjikan Allah kepada kami." Para wargi anu mulia, barang parantos Nabi cumarios kitu, ngadangu Nabi cumarios kitu, para sahabat tumaros ka Kangjeng Nabi. "Ya Rasulullah, apakah engkau menyeru orang-orang yang sudah menjadi bangkai?" Kumaha jawaban Rasulullah? "Mereka lebih mendengar daripada kamu. Akan apa-apa yang saya ucapkan itu, hanya mereka tidak akan dapat menjawabnya." Para mitra anu mulia, kitu cenah para mitra gambaran dina waktos harita. Waktosna kabujeng seep deh para wargi. Aduh, masih kena resepnya, masih kena panjang para mitra. Tina perang Badar aya perang Uhud, masih kena diteraskeun para wargi sadaya. Atuh sabagian namun aya kena waktos kana perang Hondak. Mangga para mitra sadaya masih panjang carios Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.